Di kamana mari teh? Tosnya. Kamari atos melempar 3 jumroh atos. Jadi dina kaping 11, 12 sareng 13 melempar 3 jumroh. Nu kahiji jumroh tuh nyati balik. Jumrotul ula. Nu kadua jumrotul wusta. Nu katilu jumroh aqobah. Tiluanana Bu melempar dengan 7 lemparan. Setiap lemparan membaca Allahu Akbar. Bentena nalika jumroh ula sangdong jumroh naon wusta mah setelah selesai melempar 7 jumroh dianjurkan untuk mencari tempat yang lengang untuk berdoa dengan mengangkat tangan sambil menghadap ke kiblat. Sementawis sarengse na jumroh aqobah mah mung ngadua Allahumma ij'alhu hajjan mabruron wa zanban magfuron. Teu aya nyang hareup ka kiblat sarta teu aya katangtosan angkat kanangan. Kitu punya. Teras kamari kanggo jalmi anu uzur ya. Nah sakit atawa memang naonnya siga penggembala teh naonnya alasanna teh tuh. Ya tukang angon teh. Jadi bagi yang uzur, sakit dan lemah sehingga tidak dapat melontar pada waktunya, jumroh dapat dilakukan pada hari berikutnya sampai tanggal 13 Dzulhijjah dengan cara dijama. Cara ngajamana teh kumaha kamari teh? Nu kahiji ya, ula, kemudian wusta, kubro. Rengse tah kanggo dinten kamarina. Kanggo dinten ayeuna na ula, wusta, kubro, gitu kan? 2. Nu kadua carana teh ula 2 kali. Nu ayeuna nu kamari sareng anu kanggo kamari. Anu wusta nu kamari sareng kanggo anu ayeuna. Anu wusta sami 2 kali. Kanggo anu kamari sareng kanggo ayeuna. Sarta nu katilu jumroh aqobah eta oge 2 kali kanggo anu kamari nu kalangkung sareng kanggo nu dinten ayeuna. Ta eta cara menjama jumroh. Tersebut artosnya nu ka-10 ayeuna nafar awal dan nafar sani ya. Bagi mereka yang akan mengakhiri hari-hari Mina sampai tanggal 12 Dzulhijjah disebut nafar awal. Jadi haji teh rengse dugi ka kaping 12 Dzulhijjah. Dengan catatan sebelum maghrib harus sudah meninggalkan Mina. Kumalamun maghrib masih kena di Mina, wayahna harus dugi ka kaping 13 gitu buat teh. Bagi yang akan melanjutkan sampai tanggal 13 Dzulhijjah disebut nafar sani. Mereka bermalam lagi di Mina untuk melontar besok. Itu buta. Eta mah dugi ka kaping 13. Jadi nafar awal mah dugi ka kaping 12. Nalika kaping 12 rengse melontar jumroh, maka dia sudah harus keluar dari Mina. Anapun nu bade nafar sani, maka malam ka-13 mabit deui di Mina. Enjingna melontar 3 jumroh disebutna nafar sani. Itu Bu, gampil lah. Dalilna di dia paman ta'azzala fi yaumaini fala isma alaihi.
Dan barang siapa yang ingin cepat-cepat dalam 2 hari saja, kaping sabaraha? 11, 12, maka tidak dosa baginya. Gitu Butah? Boleh kan? Dan barang siapa yang ingin lambat mengakhirkan, maka juga tidak berdosa baginya. Jadi barang siapa yang ingin cepat-cepat dalam 2 hari, berarti 11, 12 rengseta hajina. Barang siapa yang ingin mengakhirkan, ingin melambat gitu Bu, juga tidak berdosa. Jadi langkung saya nu mana tuh? Dua-duanya tidak ada yang lebih baik. Dua-duanya boleh. Nya saya nu mana Ustaz? Saya dugi ka kaping 12, saya dugi ka kaping 13. Dua-duana saya tidak teu aya anu langkung saya. Mangga eta mah pilihan. Itu Bu, ngan catatan nu kamari saur abdi naon? Nalika naparsani Bu, dugi ka hajina dugi ka kaping 13, tah malam ka-13 mah tidak ada fasilitas dari pemerintah. Itu Bu, eta mah biaya sendiri gitu. Mata engke nu ngalaksanakeun ge mung sakedik, tapi bili ieu mah abdi mah hoyong dugi ka kaping 13 mangga teu sawios. Itu punya eta mah pilihan, tapi duanana tidak ada yang lebih baik. Tos ka-11 ayeuna tawaf wada. Tawaf wada dina kurung tawaf perpisahan hukumnya wajib bagi yang ibadah haji dan dikerjakan pada saat akan meninggalkan Mekah. Ieu mah kebu bade ngantunkeun kota Mekah. Gumantung ieu mah moal sareng gumantung iraha bade ngantunkeun kota Mekahna. Lamun napar, lamun gelombang pertama berarti biasana eta teh sabaraha dinten? Semingguan baji, 6 harian lah. 6 hari setelah selesai melaksanakan haji. Jadi lamun kaping 13 genep hari. Jadi berarti karena kaping 18 Dzulhijjahan Bu. Eta kloter atanapi gelombang pertama, kloter pertama itu harus sudah meninggalkan kota Mekah kembali ke tanah air. Itu benar. Anapun gelombang kedua mah engke teh Bu sami bakal ngantunkeun kota Mekah. Ngan eta mah teu langsung ka tanah air. Eta mah jalan-jalan heula, ziarah heula ka kota Madinah. Sami we pokona mah bade ngantunkeun kota Mekah, eta mah rek uih ka tanah air atanapi bade ziarah ka kota Madinah. Maka nalika ngantunkeun kota Mekah wajib hukumna bagi jamaah haji untuk melaksanakan tawaf wada. Naon tawaf wada teh? Tawaf perpisahan. Dalilna Bu di dieu riwayat Ibnu Abi Syaibah, layan piru ahadun, tidak boleh seseorang pulang hatta yakuna akhiru ahdihi bil baiti, sebelum mengakhiri hajinya dengan tawaf wada di Baitullah. Itu buta. Kira nu mana leres teh? Bu katingat teh anu wedeng. Eta yang di luhurna Ibnu Abi Syaibah di handap lagi Muslim itu. Kayak orang tinggal dinya. Leres mana aja. Ngan ku dalil anu nembe Nabi ngalarang kanggo jamaah haji pikeun mulih Bu samemeh nungtungan hajina ku tawaf wada, hartosna tawaf wada teh hukumna wajib.
sareng tawaf ifadah wajib Bu. Ngan patarosanana ari satiap wajib teh rukun sanes. Atanapi satiap rukun wajib. Teh Bu. Satiap nu wajib teh rukun. Atanapi satiap nu rukun wajib. Gimana tuh? Oh, dua nana aja bajunya. Ya. Setiap rukun belum tentu wajib. Kalau setiap wajib pasti rukun. Gimana? Cik, emut kene teh dina pembahasan ti payun tawaf ifadah. Upami aya ibu-ibu gitu kan. Anu kedana ngalaksanakeun tawaf ifadah teras tetiasa kumargi nuju head. Itu butahnya. Nah, maka tawaf ifadohna tiasa dilaksanakeun nalika suci kan, nalika bersih tina headna. Patarosanana kumaha lamun ieu mah Bu, ibu-ibu teu acan tiasa ngalaksanakeun tawaf ifadah sarta nalika rengse pelaksanaan ibadah haji malahan dongkap jadwal kepulangan masih belum bersih, tapi kata tiasa ngalaksanakeun tawaf ifadah kumaha? Jadi maksudnya pulang aja. Nah, hajinya tidak sah, ya. Hajinya secara hukumnya hajinya tidak sah. Kenapa? Karena tawaf ifadah itu rukun. Sementawis tawaf wada hukumna wajib tapi teu kalebet kana rukun haji. Buktosna nalika saha ti payun teh? Sopiasanya. Sopiah sabut teh. Sopiah ya kalau tidak salah Sopiah. Jadi Sopiah sudah melaksanakan tawaf ifadah. Karek beres bu tawaf ifadah head Sopiah teh, maka bagaimana ya Rasulullah gitu kan mengenai Sopiah yang head setelah tawaf ifadah? Maka kata Nabi, jangan menghalangi kalian untuk pulang. Itu kumaha can tawaf wada terjadi masalah. Gitu Bu. Jadi tawaf ifadah mah lain ngan sakadar wajib, tapi kalebet kana rukun haji. Hartosna nu disebut rukun itu sesuatu bagian dari satu ibadah di mana kalau tidak ada sesuatu tersebut maka tidak sah ibadahnya. Eta ibadah eta naon? Rukun. Ari syarat? Tak ari syarat mah di luar. Jadi sesuatu bukan bagian dari amalan tersebut, tapi kalau tidak terwujud maka tidak sah amalan tersebut. Siga kieu. Ari wudu teh bagian tina salat sanes. Bagian Bu Haji? Teu nya si fokus. Bagian bukan. Apaan sholat mah tina takbiratul ihram lain tina kekemas atuh. Jauhnya. Jadi wudu itu bukan bagian dari sholat. Tapi sholat tidak akan sah kalau wudunya tidak sah. Atau sholat tidak sah kalau orang tidak berwudu. Itu buta, eta disebutna syarat.
Jadi syarat mah di luar teu kalebet kana bagian salat misalkan wudu teh syarat sah salat. Ari wudu bagian tina salat sanes. Tapi itu kan sok sanajan wudu bukan bagian dari salat, tapi salat tidak akan sah kalau orang tidak wudu. Teh tersebatna syarat. Ain disebat rukun mabuk sesuatu termasuk dari bagian perbuatan tersebut, dan sesuatu tersebut tidak akan sah kalau tidak ada sesuatu tersebut. Jadi gitu. Jadi sesuatu apa Bu? Sahri ini itu apa gitu? Ya si garuku Bu, ruku teh bagian tina salat bukan? Kumaha lamun jalmi salat kalangkung ruku. Sah. Itu tah. Engke aya nu wajib Bu. Naon contohna siga wajib? Bu, nu wajib naon contohna? Dina salat. Lamun dina haji mah ieu tah contohna. Tawaf wada teh hukumna wajib. Tapi upami ada halangan sampai tidak bisa melaksanakan tawaf wada, maka tidak menggugurkan kesahan haji seseorang. Beda dengan tawaf ibadah. Tawaf ibadah, maka kalau tidak dilaksanakan maka hajinya tidak sah. Kartos tebu ya? Bu, kartos. Jadi kesimpulan anak, setiap yang wajib itu rukun atau setiap yang rukun itu wajib? Bu? Yang wajib, Setiap yang rukun itu wajib, tapi tidak setiap yang wajib termasuk kepada rukun. Kartos teh, kabayang nama? Nah gitulah. Jadi, sekali deui. Tawaf wada teh hukumna wajib, tapi tawaf wada tidak termasuk kepada rukun. Maka jika orang yang melaksanakan haji tidak sempat melaksanakan tawaf wada, maka hajinya tetap sah karena tawaf wada tidak termasuk kepada rukun haji. Itu Bu, kurang genre keneh. Kartos teh, kartos kayak deui, teu kana diulang deui teu, sok ajengkeun. Keterangan cara tawaf wada sama dengan tawaf ifadah. Tawaf teh sabaraha kali Bu? Sabaraha kali? Eta sanes kieu Pak pertolongan ge. Bu, tawaf teh sabaraha putaran sanes? Ari tawaf sabaraha kali? Nalika jalmi haji jeung umroh tawafna sabaraha kali? Nalika jalmi haji ngalaksanakeun haji sareng umroh tawafna sabaraha kali? Anu opat, anu tilu, anu hiji mana ya? 3 kali. Hiji tawaf qudum, tawaf kedatangan, eta mah bagian tina pelaksanaan umroh. Nu kadua tawaf ifadah, nu dilaksanakeun kaping 10. Nu katilu tawaf wada, tawaf perpisahan ketika kita mau meninggalkan kota Mekah. Itu nya Bu. Tilu harus tilu. Teu opat teu. Ieu upami ieu kalabat kana dan gitu rangkaian ibadah haji mung tilu. Anapun ke urang setiap kali lebet ka masjid bade tawaf mangga teu sawiwas Bu. Ngan ieu mah nu kalebet kana rangkaian umroh sareng haji tawafna mung 3 kali. 1 tawaf qudum, 2 tawaf ifadah, nu katilu tawaf wada. Ajengkeun bagi wanita haid atau bagi yang uzur
jika tidak sempat melaksanakannya asalkan sudah tawaf ifadah. Tayatan penting nama. Asalkan sudah tawaf ifadah, hajinya telah selesai dan hajinya sah, gitu ulahnya. Dalilna ya. Qala Ibnu Abbas nyarios anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam saestuna Nabi sallallahu alaihi wasallam rakhasa lil haidhi, Nabi membolehkan memberikan rukhsah bagi yang haid antas duro qabla antatupa, untuk pulang sebelum melaksanakan tawaf wada. Idza kanat qad tawafat bil ibadati, kalau sudah melaksanakan tawaf ibadah. Tinggal Bu. Nabi memberikan rukhsah kepada wanita yang haid untuk pulang sebelum melaksanakan tawaf wada di Baitullah. Tinggal. Berarti tawaf wada teh sunat wajib. Wajib bagi yang berhalangan tidak apa-apa. Sunat wajib. Wajib. Tidak termasuk. Matak rukhsah oge. Ya, matak aya na rukhsah teh berarti haji wada teh kalebat kana wajib. Ngan lamun istri anu nuju haid maka diberikan rukhsah, boleh langsung pulang gitu Bu. Mata rukhsah teh da rukhsah mah moal aya tinu sunat moal. Anu sunat mari dilaksanakeun mangga henteu. Teu nanaon dilaksanakeun meunang pahala, teu dilaksanakeun rugi moal meunang pahala kitu meureun. Tah nu disebut rukhsah mah pasti dina perkara anu wajib. Siga urang Bu rukhsah naon? Salat kosor. Jamak kosor. Boleh Bu salat sunat jamak kosor? Apaan sunat hukumna oge rek dilaksanakeun mangga gitu kan? Dek teu dilaksanakeun oge mangga. Dilaksanakeun menang pahala, ditinggalkeun teu menang dosa begitu. Justru kan itu masalahna hukumna wajib. Kumaha lamun misalkan ada alasan seseorang untuk meninggalkan atau melaksanakan dengan cara disatukan, maka itulah yang disebut dengan rukhsah. Kengeng teu Bu, urang teu sapar jeung di jama. Karajongjon gitu. Padahal mah ngarajongjon mah Bu lamun tuang geus we sakali terus konten terus siang. Ngarajongjon gitu ieu mah. Hah? Jadi memang tidak dinikmatinya ibadah mah. Dianggapnya sebuah beban bukan sebuah kenikmatan gitu. Mata anggapanna siga tadi ngarajongjon. Nya sok we Bu ayeuna ngarajongjon buku mah wadah heula. Berarti kan dianggap sebuah beban. Tapi kalau sebuah kenikmatan kumaha Bu? Nya kitu siga urang tuang Bu kenikmatan. Aya nu dijama teh. Abdi mah usah wah tuang wae di jama. Abdi mah sadinten sakali, ngan sakali tuang 3 piring gitu. Aya nu kitu Bu. Moal aya moal. Naon sababna tuang mah pan sebuah kenikmatan dan kebutuhan. Jadi karasa kebutuhanana ku urang. Ari ibadah kebutuhan lain. Kebutuhan kewajiban. Rata-rata orang menganggap kewajiban, padahal ibadah juga sebuah kebutuhan. Kalau kita menganggap ibadah itu sebuah kebutuhan, maka kita akan betul-betul menikmati ketika menjalankan ibadah tersebut gitu.
Atos dogi Bu. Acannya. Maka palbah sholat kapaksa wae nya. Bu. Ai palbah tuang maksakeun teu? Henteu teu maksakeun. Tapi palbah ibadah maksakeun. Ya. Eta benerna Bu. Ari tuang mah ada sebuah kebutuhan mata orang melaksanakannya tidak ada keterpaksaan. Malahan hayang gerak-gerak sakapeung mah Pan. Bu, beda jeung salat cik keneh, salat geus salat deui pan kitu Bu. Kenapa? Karena tidak dianggap sebuah kebutuhan. Tete kudu nama duanana sami Bu. Ya, makan kebutuhan kita, tubuh kita, hidup kita di dunia. Sementara ibadah itu kebutuhan kita juga, tapi untuk nanti di akhirat. Palebah ibu hoyong barang tua, lapar buka raos, ngagebret hujan badak, incit tuh. Palebah pengajian, karena tidak dianggap sebuah kebutuhan, harusnya dianggap kebutuhan lah. Saya punya hayong dugi karena tingkatan bahwa ibadah itu sebuah kebutuhan itu susah Bu. Udah mah karek ngalaksanakeun sebatas kewajiban. Bapak-bapak rek ngantor Bu. Kada angkat tabu 7 hujan badaknya macet ngincit teu. Ngincit. Naon sababna? Juga bayang kurang balanya mah da loh. Juk nyengsreng mah buat tuh. Ya, komo di antosan ku seng mah gitu Bu. Ya, ku budak hayang jajan, ku pangabutuh jeung sagala rupa maksakeun. Tah kana pahala butuhna siga kitu teh. Teh eta Bu urang teh nu jadi eta teh. Mata ku abdi di Bandungan, palebah halodo, jol ieu menta hujan. Geus hujan. Ya eta aduh, kumaha itu jelema teh teh. Ya halodo menta cai, da kekurangan cai. Palebah dibere cai, eueuh ngaji deh. Kumaha eta tuh? Jadi memang kumaha nya eueuh ka era jelema mah. Teu boga rasa rumasa. Kuruna mah alhamdulillah ku Allah diturunkeun piraku pamenta urang dicumponan ku Allah, ari pamenta Allah teu dicumponan ku urang. Sok kitu Bu. Caranya itu Bu. Eta lah karena belum menganggap bahwa ibadah itu sebuah kebutuhan, baru menganggap sebuah kewajiban. Gitu Bu tah. Sehingga orang infak sodako Bu kewajiban kebutuhan. Maknya Bu, kebutuhan kewajiban. Selama ini baru kewajiban. Tapi lamun kabutuhan mah Bu nalika loba jalma nu datang barang injeum jeung sagala rupa kudu atoh. Kudu atoh teh mono ieu ulah tempat. Tempat mayar mah oke. Oh gitu. Ya, salah. Ya. Eta pikiran materi eta. Ya, eta pikiran materi duniawi gitu. Manusiawinya. Normal. Ya, normal manusiawi. Oke lah. Jadi merengin jam teh lain nulungan eta mah. Oh nulungan? Ngomong anu ditulunganna tepat. Apaan takdir Allah? Jalma anu ditulungan palebah rek mayar teu aya takdirna ti Allah kumaha? Ayeuna kitu mah nya di sarti ya we diterima. Tapi ari dihajakeun mah. Sok Bu kieu ye nya. Mengkol deui ieu mah. Iya sih. Cenah ye, Bu. Dina surat
kenapa hutang ya. Lainnya naon pengalaman sararea ya Bu ya Bu. Saur Allah ya dina Quran surat Al-Baqarah ayat 208 surat 200 sabaralahnya tungtungna Bu ayatnakeun bae. Wa in kana dzu usratin panaziratun ila maisarah. Jeung lamun mah jalma anu ngagaduhan hutang aya dina kasulitan maka berikanlah tangguh sampai dia berkelapangan. Kaurang pilari atuh ngarah kubu. Surat Al-Baqarah Bu kaayeunakeun Bu. Res. Wa in kana dzu usratin panadiratun ila maisarah. Dan jika orang yang berhutang itu dalam kesukaran, kesulitan, maka panadiratun ila maisarah, maka berilah tangguh sampai dia berkelapangan. Tuh Bu. Yang nama tepat Pak. Sesuai dengan perjanjian. Tapi kan sahanu apal. Ternyata jalma nu janji teh dina waktuna aya dina kasulitan. Can aya pikeun mayar hutangna, maka kewajiban urang nu ngahutangkeun kudu kumaha? Numutkeun parentah agama. Maka berilah tenggang waktu sampai dia berkelapangan. Siap Bu? Ngarah atoh ya. Jadi kudu atoh lamun aya jalma anu ngahutang ka urang ternyata can bisa mayar hutang. Kudu atoh. Ya, alhamdulillah banyak. Tapi ulah kukulutus. Hiji Bu ya nya, dalil-dalil aku abdi ya. Hiji man andoro musiron, barang siapa yang memberikan tenggang waktu kepada orang yang kesulitan, kana lahu bikulli yaumin sodakotun, maka pikeun eta jalma satiap poena saperti jalma anu sodako. Lamun hutangna 1 juta, maka satiap poe bakal dicatat saperti jalma anu sodako ku 1 juta. Berarti beki badag hutangna beki atoh. Sabab pahalana beki gede. Beki lila teu bisa mayarna kudu atoh. Ya iyalah mun dek udang pahala ya, lamun dek udang pahalanya. Jalmi bagi gede utangna tapi jalmi teu mampu mayar kudu atoh. Sabab gedena pahala nu bakal dicatat ku Allah gumantung sabaraha gede hutangna. Lamun ngahutangkeunana 1 juta satiap poe dicatat saperti jalma nu sodako ku 1 juta. Lamun 5 juta ku 5 juta. Lamun misalkan mere tenggang waktu na sabulan nya satiap poe salami sabulan dicatat seperti jalma nu sodako ku 1 juta. Tapi lamun 5 bulan dicatat nah 5 tahun dicatat nah jadi kudu atoh ya biasa teh da ieu pikiranna materi wae lain pahala. Tah Bu, matakna memang niatna sing ikhlas ya. Urang maparin tenggang waktu kajal manu kasulitan teh niatkeun bade ngalaksanakeun parentah Allah dina ayat ieu. Lain kapaksa. Cenah usah atuh da teu dibere waktu kita anger cenah teu mayar nya kapaksa we kudu dibere waktu. Tanu kitu mah moal jadi pahala da kapaksa.
Ta urang mah memang nalika aya jalma anu kasulitan pikeun mayar hutang, niatkeun urang bade ngalaksanakeun parentah Allah dina ayat ieu. Nu tadi, wa in kana dzu usratin panadiratun ila maisarah. Jeung lamun mah jalma nu boga hutang aya dina kasulitan, maka bere tenggang waktu dugi ka berkelapangan. Padi parentah ti Allah. Talaksanakeun niatkeun urang mah bade ngalaksanakeun ayat ieu. Ulah kapaksa lebar. Nya, Bu. Kumaha? Hiji. Ieu ngarah-ngarah kabita. Ngarah da rata-rata di urang teh ibu-ibu ngareluh wae. Si eta nginjem can mayar wae, si eta nginjem can mayar wae, Bu. Rata-rata gitu kan? Nya. Tah ayeuna mah sok ieu, Bu. Hiji, satiap poena bakal dicatat saperti jalma anu sodaqoh ku sajumlah artos anu dihutangkeun. Beki gede artos nu dihutangkeunana, maka pahala nu dicatet ge bakal sesuai jeung jumlah hutangna. Nu kadua beki lila mere sarantos waktosna, maka bakal beki lila oge eta jalma dicatet saperti jalma nu sodaqoh ku sajumlah nu ditambutkeun. Hiji. Oh, setiap hari. Dan dina dalilna ge kana lahu bikulli yaumin. Baginya ya setiap hari seperti orang yang bersedekah. Jadi selama can bayar mah orang teh Ih, mohon atuh. Matak. Ya, masa geuning aya we milikna urang nu ngahutangkeun. Nah, eta. So, abdi bae naros ya, Bu. Eta pan sae kang urang. Hoyong sae, hoyong langkung sae. Tah lamun hoyong langkung sae mah wa anta sodaku khairul lakum, jeung lamun mah anjeun nyodakohkeun ngabebaskeun hutangna eta langkung sae. Hoyong nu sae, hoyong langkung sae. Yakeun bae bertahap. Ya. Berarti memang keimanan orang masih keneh butuh dunia, kurang keneh butuh kana akhirat. Kitu eta mah. Ya. Nu kadua, Bu. Ya kalau nggak mau, ya engkeun we teh naon. Tapi nggak bisa bayar. Eta gengsi jalma teh. Mah era-era teuing, eta mampu mah teu mampu we. Karena di zaman Nabi juga Mu'ad bin Jabal sampai dipangmayarkeun, Bu, sampai udunan para sahabat, tapi mengatakan maka bantulah Mu'ad bin Jabal karena dia, jadi memang Mu'ad bin Jabal temu bisnis buah-buahan, kemudian dia rugilah sampai dia besar hutangnya dan dia tidak mampu membayar. Akhirnya para sahabat udunan itu kan untuk membayar hutang Mu'ad. Tapi satara saparantos udunan can cumpon kene. Maka yang dilakukan oleh Nabi mendatangi orang yang mengutangkan kepada Mu'ad. Nih, saya bayar hutang Mu'ad ngan sakieu-kieuna moal ditambahan deui. Itu, Bu. Jadi dua carana. Hiji minta bantuan ke sahabat, yang kedua minta bantuan kepada orang yang mengutangkan. Itu yang dilakukan oleh Nabi. Ya punya mata kalem lah. Karek hiji ya, Bu, karek hiji. Nu kadua dina riwayat Imam Ahmad katampi ti Ibnu Abbas. Nabi sasauran kieu, man aroda antus tajaba da'watuhu wa antuk sapa karobatuhu falyab roz an muksirin. Barang siapa yang memberikan tenggang waktu kepada orang yang kesulitan, salah, lepat, Bu. Barang siapa yang ingin diijabah doanya dan dilepaskan kesulitan-kesulitannya, maka hendaklah dia melepaskan kesulitan orang yang berada dalam kesusahan. Dua, Bu. Bakal dijamin doa nak diijabah
Nu kadua lamun menang kasulitan bakal diberikan kemudahan. Bagi siapa? Bagi orang yang memberikan tenggang waktu kepada orang yang kesulitan untuk membayar hutangnya. So, buku dua atonya. Bu, jadi salila urang mere tenggang waktu kajal manu boga hutang, salila eta doa urang diijabah ku Allah. Salila eta kasulitan urang bakal digampilkeun ku Allah. Jadi kudu ato bu loba jalma nu susah teh. Sabab eta teh peluang kanggo urang sangkan urang digampilkeun urusanana ku Allah. Siap teu? Jadi orang miskin, orang susah itu mau dijadikan beban atau mau dijadikan kesempatan yang baik bagi kita. Tak harusnya seperti itu. Ah, riweuh di dieu mah. Boga tatangga sarusa, hayu we nginjem deui. Kampung mah aya bantuannya, aya nu sumbangan, ari ayeuna mah data aya nu ngabantuan. Karunya teuing atuh. Kumaha lamun dibantuan ku Allah ya teu naon? Hah? Ieu dibantuan ku Allah. Lamun urang aya dina kasulitan ku Allah digampilkeun. Lamun urang aya pamenta ku Allah diijabah. Ngan kurang yakin punya ari bantuan ti pamarentah mah langsung golosor bareureum gitu. Ari ti Allah langsung golosor bareureum teu. Eta wungkul bedana teh Bu. Mata kurang yakin karena jaminan ti Allah mah nya. Tinggal Bu. Jadi lamun ku dalil-dalil siga kieu nalika urang boga dulur, boga tatangga susah. Pagawean nginjem isuk sore we gitu. Tah ku dalil mah kuduna teh atoh. Biasa moal urang gaduh-gaduh emutan Bu. Allah nakdirkeun nempatkeun abdi di tempat ieu. Tatangga jeung dulur sarusah meureun Allah terek mere kahadean nu loba. Kulobana jalma dulur tatangga nu susah teh gitu. Biasa moal Bu. Cek abdi kieu Bu. Ieu pengalaman abdinya kan we nya. Pengalaman ini jemput bojo Bu. Pun bojo kantos naros ke abdi, Pak. Apa renti mananya batur boga duit ulah. Cak Bu. Pun bojo, dan naon sababna unggal boga duit aya nu datang teh. Tuh ka kumaha? Tapi ka abdi kantos cek abdi ge. Abdi ngical naon kitu kai Bu 3 juta, 5 juta. Nu 2 juta mah ku tukang kai teu dibayar, dengan bayarna 3 juta. Tanu katampi 3 juta. Abdi nyarios ka pun bojo mah sade nu datang cenah. Da nya teh Bu aya we teh. Dikeresakeun ku Allah. Tah pun bojo mah duit ka nyarios kitu ka abdi, Pak. Apaleun ti mana nya batur urang, nan urang batur gitu, yen urang teh boga duit. Abdi ngawalar kieu Bu. Batur mah eueun nu apaleun urang boga duit. Nu apaleun mah Allah. Jadi Allah nu ngadatangkeun jalma nu butuh pikeun muji ka urang. Jadi moal dianggap beban Bu orang miskin teh. Jadi urang mah gaduh emutan Allah we nu rek muji urang, rek muji keimanan urang, rek muji kaistiqomahan urang dina ngamalkeun ayat jeung dalil gitu. Jadi moal nganggap jalmi miskin sebagai beban tidak. Biasa Bu gitu. Ini mah pengalaman abdi ngarah enteng Bu. Deker abdi mah haroream nginjemkeun teh. Mending mere Bu. Teu lieur kana tarangna ge Pan. Ya, geus we ibadahkeun mere. Sing yakin Allah bakal ngaganti. Itu kan ngaganti dina bentuk naon bae eta teh. Karaos ku abdi Bu. Siap buta? 2 buta. Nu katilu Bu. Nu katilunya saun Nabi dina riwayat Imam Ahmad kene. Man andoro muksiron awa doa lahu. Sing sajalma nu mere tenggang waktu ka jalma nu kasulitan atawa ngabebaskeun hutangna. Waqahullahu min faihi jahannam. Allah bakal nyelametkeun eta jalma dari jilatan neraka jahanam. Yo. Ayo Bu, tong baroraa asup ka neraka.
ngarasakeun heabna neraka ge moal. Kumaha tah? Saya yakin teh. Anu kaopat. Saun Nabi nu bakal pangheulana meunang iuh-iuhan, Bu. Inna awwalan nasi yastadillu fi dillillahi yaumal qiyamah lirajulin yandoro muksiron. Sesungguhnya manusia pertama yang akan mendapatkan naungan di bawah naungan Allah pada hari kiamat bagi seseorang yang memberikan tenggang waktu kepada orang yang kesulitan. Ibu, engke di akhirat teh Bu matahari dideukeutkeun, loba jalma anu kapanasan, loba jalma anu tilelep dina kesangna sorangan, tapi jalma-jalma nu baheula mere kagampilan ka jalma anu kasulitan, maka nalika loba jalma kasulitan eta jalma mah bakal aya dina kagampilan sabab baheula sok ngagampilkeun jalma nu aya dina ayo nya sok matak. Jangan dianggap orang miskin itu beban. Jadi negara juga seringkali menganggap orang miskin itu beban. Tepika aya bahasa orang miskin dilarang nya. Padahal pan maju na negara teh kujaku sabab aya jalma anu jalma anu miskin boga pangabutuh tapi ka daek barang gawe. Coba lamun barareunghar Bu di Abu Dhabi Bu, di Abu Dhabi di Arab lah, di Arab mah beunghar teuing matak jelema olo-olo buat apa ya. Mereka mayoritas bodoh karena mereka tidak mau belajar. Naon sababna sagala rupa geus aya. Itu tah justru khususnya jalma bakal mikir, termotivasi untuk belajar, untuk bekerja sampai dia berhasil. Kuruna atuh. Sak Bu, naon wae teh? Loh, gua genep. Can bubar atuh teh. Di lamun orang mere kagampilan, mere tenggang waktu ka jalma anu kasulitan hiji. Setiap hari akan dicatat seperti orang yang bersodako dengan sejumlah uang yang dia pinjamkan. Nu kadua, can bubar atuh. Bakal dijamin doanya diijabah dan akan dimudahkan dari segala macam kesulitannya. Dua, nukatilu akan diselamatkan dari jilatan api neraka jahanam. Dan yang keempat akan diberikan naungan di saat tidak ada naungan kecuali naungan dari Allah. Itu butah opat. Bila ku teu kabita lah. Jadi Bu, lamun ningali jalma miskin teh ulah curiga wae. Ya, kita seringkali selama ini melihat orang miskin datang rentang-rentang curiga wae. Teh kieu ieu. Pasti gitu kan? Rumah sakit itu teh jangan. Nalika datang jalma miskin rentang-rentang dipahalaeun ye. Siap Bu? Nah. Siap teh? Nah, sok lah. Orang sakedik bebenah, sakedik perbaharui ya. Kita perbaiki anggapan pikiran kita, image kita Bu ya. Masalah buah. Dede. Hey.